Ulah aya pamenta kasalian Allah, ulah aya pamuntayang kasalian Allah. Lamun urang dagang ulah inget ka daganganana, inget ka nu bisa mere bisa dagang. Lamun urang dibere kauntungan ulah hayang untungna, tapi inget ka nu mere untungna. Lamun urang tani ulah inget kana pertanianana, olah-olah nama, tapi coba bere diri urang, bere hate urang, caangkeun hate urang teh, wauhkeun ka nu mere pertanian jeung mere kasuburanana, wauhkeun ka Gusti Allah melalui dagang, wauhkeun ka Gusti Allah melalui tani, wauhkeun ka Gusti Allah melalui gawe, wauhkeun ka Gusti Allah melalui magahan ngaji. Kreativitas urang segala rupa sarana jang ngawauhkeun ka Gusti Allah. Lain kudu eureun dagang, lain kudu eureun tani, lain kudu eureun usaha, tapi dagang, usaha, tani jeung sajabana jadikeun sarana jang ngawuhkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ulah wauh ka pamerena, wauhkeun ka nu merena.